Pegawai migran asal Indonesia pernah nati Cianjur, viral minta mulang satu tas disiksa dunungan anak di Irak salila setahun setengah. Korban nandangan tatu barengap di sawatara bagian awakna. Tah ieu rekaman video anu nembongkeun kaayaan Rina Nurmarina, pegawai migran Indonesia urang lembur Sukabakti, Desa Sukamana, Kecamatan Cibubur, Kabupaten Cianjur, nalika ngaku jadi korban panyiksa dununganna di Irak salila setahun setengah. Rina minta tulung ka pihak anu boga wewenang sangkan bisa mawa mulang dirina di Erbil, Irak. Dina eta video teh korban nembongkeun tatu dina awakna cenah reman disiksa tapi kameh-mehan digadabah. Kakulawargana Rina Minang Saraya cenah reman disiksa saban mondah tur baruntak nalika dunungan rek ngalakonan lampah teu uni. Dirina dicekek, ditincak tapi ka digusur ku dununganna. Korban satuluyna bisa mabur timah dununganna tur kiwari nyiruruk di salah saurang baturna papada pagawai migran asal Indonesia. Rina sababaraha balikan menta tulung ka KBRI tapi tacan aya panolihna. Ceuk kulawargana korban miang ka Irak teh lain sakali ayeuna, tapi geus sababaraha balikan ngaliwatan sponsor di Sukabumi. Mimitina miang deui dina tungtung taun 2022. Berangkatnya itu akhir tahun 2022 itu. Cuman tepatnya tanggal berapa saya lupa gitu. Bulan Desember 2022. Ini keberangkatan kelima ke enam sih. Belum ada. Alhamdulillah nggak ada. Kiwari pihak kulawarga ukur bisa miharep Rina sagancang namulang dina kaayaan salamat. Sajeroning kitu dumasar kana catatan Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Kabupaten Cianjur, korban miang ngaliwatan jalur non prosedural ngaliwatan calo pagawai migran. Sanajan kitu Dinas Tenaga Kerja Cianjur geus nyerang koordinasi jeung Kemenlu sangkan bisa mulangkeun korban ka lemburna. Heri Setiawan, Bandung TV.